Di bela tempat anu strategis. Ulah dahar di imah bisa baru dak nyamper. Bisa barabe aing. Jadi bae kelar. Geus teu kawawa aing lapar jasa. Ayo, Rin. Dek naon eta? Mang Dirin, dek jebol puasanya. Nah, si Jo, henteu kok. Geus kata basa ge teu ngaku keneh, pugu geus jelas-jelas eta dek dahar. Ieu mah lain jeung dahar ayeuna Jo, tapi jeung engke dahar buka puasa. Alah, bisa bae ngelesna. Woi, Mang Deden waktu puasa, woi. Woi, Bejo. Kaneng sioy, mah bubakan pan. Kajeun supaya batur nyeraun bawa Mang Deden tempat puasa. Engke na aingna izin Benjo, sia ih. Woi, Mang Deden, Benjo, pienekeun sia. Ih. Dasar jelema idiot. Mang Deden poho tah, Bejo mah enggak suka disebut idiot, lebih suka disebut belaan. Ulah teuing lah, dasar da Benjo idiot. Dasar aki-aki. Sekarang kadang-kadang mumu tuh. Mumu. Ya mana, Mu? Nek ka pasar, Mang. Oh, Mu, Mang Deden ndek batatku. nah, Benjo. Nah, sia. Dek batal naon sih, Mang? Itu naon kok, Mu? Maksud na Benjo mah meureun aing rek batal push up. Batal push up. Oh, tadi aing rek push up tapi teu jadi. Soalnya geus jasa awak aing keur puasa kieu mah. Oh, geus atuh mau ka pasar heula. Diantar moal ku Aa. Geus ulah kudu, Mang, dek sorangan bae lah. Oh, oke, sing adanya. Heeh, Mang. Awas, Cek. Bejo urang Mang mana luhurna budelan. Sia teh ya, malah aing dibejakeun Bang, dek batal puasa kasih mumu. Kajeun supaya nyaueun teh. Teu asik sih mah, teu asik. Sebodoh. Bibirna lemes, kos bibir ibu-ibu. Kudu di situ bibirna. Kolak pindah tuh. Bodoh lah. Dasar. Pakai kaki. Bau. Pong, lebay amat sih mah puasana. Lebay cenah. Oh, mah kos budak leutik teh puasana. Kuan beuteung be bari jeung peperenyian kitu. Aing beperinyan ge. Pugu teu kuat. Nah nangising. Atuh lain ngising ge ditu. Oge. Aing ngising gilanya. Tok awa mules. Oh, ditu. Jorok. Kaceplosan Tika. Waduh. Obong. Hampura Tika hampura. Eta mah ngaburusut jeung bukurna meureun, Pong. Oh, tak benung Tika. Aduh. Ompong ngadahar naon sia keur sahur. Mun dibau jasa ieu mah. Daharna jeung pes orai meureun. Tasya. Mang Didin. Nah, asih siapa ka dieu? Mang Didin keur naon? Ompong mah ngising, Mang. Pasti Mang Didin nak kabatalan puasanya. Sembarangan sia. Henteu Eta naon nyeklane nasi Padang? Pasti neki dahar kan? Henteu, Pong. Ieu mah jeung engke, jeung buka puasa. Eleh, Mang Didin bisa bae. Serius, aing mah di dieu ge keur ngising. Piraku, Mang. Keur ngising sih mau nasi Padang. Pugu tadi aing mah tos meuli nasi Padang, tiba-tiba beuteung aing mules, hayang ngising. Teu percaya aja. Ih, sia mah kudu percayaan ka aing. Coba ge nempo, Mang. Nempo naon? Coba nempo jubur Mang Didin, bener tuh mantus ngising. Embung aing, juga sakabita nempo jubur aing. Atuh moal Mang Didin. Bener senya, awas ku aing lamun kabita. Diletak ke jubur aing ku sia. Maedan, geus kilo coba nempo. Yo, kedong. Tah, ada lagu sia bola aing. Ih, bating torek. Kunaon sia? Nyebut bating torek. Belang jubur Mang, kos toke. Eta sia, jubur aing sakit mulus, nah. Mulus cenah. Geus mah belang, hidung, korengan deui. Sembarangan. Nu tah sia nu kising mah. Oh. Mang Didin. Batal puasa sih jero jamban. Aduh, aing. Tareket marojok abe di celana jero celana ieu mah lah. Aduh. Di bela, sugan aman. Aduh. Kita hadiah inut dahar gagal bae.
Bek. Tempo tuh Mang Didin. Astagfirullah. Saya tip samperin tip. Ayo yuk. Saria. Mamang, kalau tuh puasa. Puasa kok dah kayak ge. Puasa cenah bek. Puasa sih, geus muka nasi padang gitu. Aing mah ngecek doang. Tadi aing beli nasi padang, masih salah menu. Iya mah, jam buka puasa maghrib engkedak. Bisa bae ngeles nama. Tip, eta mah dialog aing dialog naon ge? Oh gitu. Oh lah, Geus ulang deh. bisa bae ngeles nama. Oh, kes bajai. Bener dak. Terus lah, aing menu paling heula, neuneu nasi padang heula, besi kucing. Dadah tompel, rintik. Kolot. Bek, cek sia percaya ento eta nasi padang di daharna jeung pas buka puasa. Bohong lah, biar aku meuli nasi padang jeung pas buka puasa sih teu kuari atuh mah tek bahasi lah moal ngeunah. Oh, sinya. Oh lah. Mailop. Tadi yang ka jamban mendek ngising. Orang yang emang di jerona. Keur ngising tah sarua. Lain, nek batalan puasa. Nek batal puasa. Soalnya yang tadi nek asup ka jero jamban be orang emang didin tika di jerona. Endek ngadahar nasi padang. Pira aku sih Mang Didin nek dahar di jero jamban. Aneh amat. Nyaho aing ge. Daharna endek dicampur jeung tai maneh mah tika. Maedan. Artina mah supaya ulah aya nyaho berarti ka manehna nek batalan puasa. Makana maneh dahar jamban ge. Tapi pira aku sih daharna di jamban atuh bau tai meureun pong. Lah tika ngaran lagi aki-aki penciumanna geus rusak. Makana teu boga ambuan. Kos kena congorna dong. Congorna. Corona meureun tika. Eta sengaja disalahkeun supaya lucu. Lucu tah aing. Hah, garing baby. Ih, kitu sia mah teresep aing lah ka sia. Hoge, lucu kok. Gitu dong, kuat ngambek. Pokoknya mah pemain kodoco sia doang tika nu paling lucu. Nu lain mah eueuh lucu. Cius. Atuh cius tah, yang bohong. Hayu anak atuh si Mumual. Nu sae ge? Hayu geura yuk. Nama lengkap Benjo. Alamat Kampung Pasir Limus, Kecamatan Tenjo, Desa Bojong. Jenis kelamin Benjo, keunaan sia? keur ngisi formulir dak. Ngisi formulir. Formulir naon, Jo? Aing dibere formulir surat perpanjangan kontrak ku si Kodel. Nya kami mah teu mareunang, Jo. Oh, si Jo. Oh, kita teu meunang. Oh. Kayana emang Saria mah moal diperpanjang meureuh kontrakna. Sirakuna, Jo. Moal diperpanjang meureuh Saria mah ya. Sia mah, Jo. Sia mah nek dieureunkeun meureun ku si Kodel. Dieureunkeun cenah. Buktina sia doang nu dibere surat formulirna, Jo. Si Om Kodel mah sayangna ka Bejon doang meureun, makana teu dibere Saria mah. Punya kitu. Oh lah. Sia mah dieureunkeun meureun Sia non bae ya, Jo. Ya yang baik tinggal ngisi jenis kelamin. Jenis kelamin. Benjo. Ai jenis kelamin mah ditulis laki-laki gitu. Nyaho malah digambar, nggak gambar naon saya Jo. Nggak gambar titik Benjo. Allahu Akbar. Benjo, balon. Wah. Ih. Atuh jenis kelamin mah ditulis Benjo ulah digambar. Ih. Kan Benjo laki-laki. Berarti kudu digambar dong titik Benjona supaya jelas. Masih kalatif, pasubek. Oon nih. Geus kumaha na Benjo bae lah lieur aing. Geus bek antepkeun bae jelema bolon mah. Oh, antepkeun lah. Kok Benjo anu disebut Oon sih? Aneh. Geus lah ulah loba omong. Manggi Mang Didin tos ya, Jo. Tadi masih manggi, tapi mabur kemana meureun? Bari mawa nasi padang. Ai, Kemana nya? geus ayo tangan Mang Didin. Urang kudu ngagagalkeun Mang Didin supaya ulah kena batal puasana. Hayu atuh. Sarianya hota, lamun Mang Didin dek batal puasa. Nyaho lah. Jo, geus hayu tangan Mang Didin. Benjo ngisi ieu lah nya, ngisi formulir lah nya. Coba nempo. Astagfirullahaladzim Benjo. Benjo. Cemenang bae dibobodoh ku si Kodel. Ieu menaon? Surat naon meureun? Jo, di Kodel mah eueuh Jo, pake surat kontrak ge Jo eueuh Jo. Naon di Kodel sama eueuh sistem kontrak-kontrakan Jo. Emangna gawe di pabrik Jo. Naon di kontrak? Naik bae di bobolon Kunaon geus Om Kodel mere eta ka aing. Pan sia mah balon jadi menang bae dibobolon ku si Kodel. Hah, Ih, Burak si Om Kodel direngkas ku aing. emang si Wani. Tadi.
Para rese nek dahar doang ge. Di mana aya budak. Dari mah baing malah. Mumu. Mawa naon, Mang? Kok aya mumu disebutkeun sih? Lain naon komu ieu mah runtah. Oh, atuh aya runtah maling picin tuh ka ditu. Kan itu ruyuk tempat micin runtah. Oh, mu engke bae. Kong ke bae, micin runtah sih engke. Rada curiga mu mah jadina. Curiga naon, mu? Eta runtah apa hakaneun? Ih. Runtah kok. Atuh ari bener runtah mah geus geura picen, kan itu ruyuk perhatiin micin runtah. Oge, kuing picen. Tuh, kuing picen tuh. Oh, aja. Emang saya mantus di mana, mu? Terus balik di pasar, Mang. Oh, Wah, orang Mang Didin aya ti dieu, kami mah dengan Mang Didin be. emang saya nek naon yang aing? Kami ndek ngajiga Mang Didin supaya Mang Didin ulah batal puasa. Betul. Mang Didin batal puasa. Henteu mu, budak mah bohong. Bohong cenah. Bener ge. Oh, jadi gitu Mang Didin batal puasa. Bener, Oh, Bu, bener, bener. bener. Bener percaya. Bener dik, Bu. Orang tadi kayak nempong Mang Didin nek dahar nasi Padang. Oh, tah. Oh. Di Mang Didin kolot-kolot teu puasa berarti. Puasa komu, kan aing teu jadi batal puasa nage. Elah, terjadi cenah pugung sedahar nasi Padang. Subek, teu jadi batal puasa nage. Tuh kuaing nasi padang nage dipicin ka ditu tuh. Oh, berarti anu tadi dipicen nasi Padang. Oh, mu. Dih, ngomong nama runtah orang nasi Padang. Hilap aing mu. Tapi ujung-ujung nama aing teu jadi kok batal puasa nage. Kan nasi padangna dipicin tuh ka ditu. Mang Didin, ku aya-aya bae geus kolot ge, nek batal puasa segala. Kolot-kolot ge pugu kos budak leutik. Betul tik. Kolot tapi oon. Langsung teh. Oh, dia tompel. Cilok puasa. Cilok puasa. Jo aing ka mana ge? Hai. Daripada aing kita pugu, mending balik aing lah. Ja, padahal puasa terjadi. Mending lanjut ke dieu aing puasana lah. Ya Allah. Kuatkanlah hambamu ini ya Allah. Aduh, penting tapi nanggus kawawa. Aduh. Kawawa. Aduh. Masya Allah. Lempang tiri tuh kadi doang ge. Meni lalu se. Aduh. Hes lah kita lah. Daripada aing luntang lantung tepuguh. Mending hes lah. Sugan ai hes mah. Tereh ka magribna. Aduh, lulus jasa aing. Teu boboh lah. Aduh. Baca doa sebelum tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rojaktana wa qina eta mah doa makan meureun salahan betu. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Bobo. Modern HS. Kus bangkit cucurut amat HS nah. Mang. Mang udang, Mang. Modern. Mang udang, Mang. Ijo, iya Jo. Aduh. Jam berapa Jo? Geus magrib encan. Encan lah. Pakai jam 8 isuk-isuk. Ah? Jam 8 isuk ben Jo. Oh. Waduh, Jo, aing kitu main kali buat buka puasa na Jo. Aing kada udang Jo di kamari. Tas ya berarti Mang Didin di kamari kan buka-buka puasa. Oh Jo, aduh, makan aing teu kawan aing deui. Aduh, masuk kawan Jo. Mang udang, Mang. Mang Didin. Mang udang, Mang. Enjo, kunaon eta Mang Didin? Didin, ayo, Mang. Iya, dak. Mang Didin hes di kamar can udang. Tas ya. Bener Jo. Heeh. Jo ieu Mang Didin tak berdaya, jangan can dahar-dahar ti kamari. Bisi pingsan doang aing mah. Tas ya. Atuh baraha ieu mah. Aduh, dah kumaha ieu? Lulus, Mang ya. Didin bisi maot he. Tenang heula. Mending kurang bawa ajar imahna karunya. Ayo. Lulus Jo. Angkat. Cukup teh bisa bawa. Kalau nanti lulus aing ka. Ih, Mang Bawa, Didin. Es roset teh. Oh iya. Apa latihan pae? Kemari yuk. Ngade Jo. Jangan tali.